lumayan dagang cetok nyiru pipit segala ayak pokoknya malah ada mana ngidar ya capek lempang ngidar ya nyimpang ke warung iya mah ya lumayan kan berat segege jauh kene di nyorang sasak ampun usaha teh ya orang meda segala cetok hihit nyiru lupa pokoknya mah ya 5 jutaan namun laku kabeh hamarenan sudah capek ya aya jembatan nih udah lagi dah di jembatan ya jembatan naon itu karena dia aduh karang ih dia area gue tawarkan cara tok cetok Said ya nyiru cetok mah komo loba tuh can laku jadi acan cet terus panen itu kudu dipoe bararang ya jadi tani itu bararanga aduh tapi geus jongjon geus poe kieu mah lah beri beuteung euy nyangan dahareun dah udah ditu sugan belah jalan duh ka warung ge aya di sawah kieu mah jauh ka warung ge bukan we aya lotek karedok penting ganjal-ganjal beuteung aing beri beuteung lah jauh euy ke warung teh aing geus cangkel cenah ge jingjing mana warung teh euy jala jiga si Ihud bener rupana mah manggul naon dagangan gitu gua jailan gua aing geus mah antak moal asa-asa rek nyimpan ka warung Ihud mana Hud? Pengen rek ieu heula ka warung kadinya teh. Semeni loba ka daekna cicing heuh. Aduh ka mana? Kita ka warung kadinya teh. Ini mana keur naon di dieu? Dibuat barang dagang. Urang ngecetok naon tuh ya. Sabaraha duitan eta? Ya ieu teh sih lumayan itu modal lagi gede ieu teh. Tuh man gua aing doakeun sing suksesnya. Enak ieu heula ka dia. Aduh, bah. Paegan si Ihud ayeuna ada dagangan mah. Loba nu dagang si Ihud teh meureun rek nurutan cara batur kitu. Aing peri beuteung saprak-aprakan, teu manggih warung eueuh. Kudu ka mana ieu aing? Alah. Ieu teh jembatan naon nya arana? Asa kakara ka dieu. Teuing daerah mana ieu? Cai itu meuli loba. Alah, aing mah harudang cara pedi lah buka ketum baju baiklah pakai 2 lapis ya jauh kan kapur ya pocai teh ini asa resep jangan tiris ini asa yang ablung we gitu aduh aing ini ablung si kumaha onam arunya si Markona sok ngobatuna aing gini aing sini kali gua aing da ieu peri beuteung aing mangkat deui neng rek nyalai daun dengan sangu guru naik karya sabit neng bisa juga aduh musuh nggak gajal kalau temok nyeri ampun garam pring
Neng, coba dulu lah. Lalap ya. Sok juga yo. Mau beak babu ya. Ada karena lalap loba. Dia mah. Saya korek tinggal di kajumatan ah. Bisa turun ah. Yang ningali ka ditu tuh. Kajumatan. Pilih rese dia. Duh, asal lo ya. Pararet bujur tadi ah. Kalau batu kagaknya berenang bujur neng. Berloki ya. Neng ah. Kakak itu ah. Lumayan. Boga lalaban. Boga dengan sanggup marek. Nek itu rek murah timal, neng marek murah timal, jeung lalap ieu tah. Tah lalap tah. Makan timal, murah timal. Aduh. Angin sing gelebus. Enakeun jembatan teh euy. Beri muter ke mah motor. Lalap geus meunang. Ah, ieu mah kari keda di ditu nek murak daang timal sugan. Duh, aya cai walungan ieu teh di. Walungan naon teh nyaho. Ah, pokona mah indah. Duh, ieu cai teh. Moteun enakeun kieu lamun mandi. Apa neng rek ngajleng ah. Naik ka luhur. Bisa mau nya naiknya. Tapi asa rada hese euy. Aduh. Ah, neng. Foto-foto di dia ah. Aduh, neng euy dia pemandangan teh indah. Wah, ini parah nih. Tenang. Pasti batur ge harayangan ulin ka dieu ye. Hei, dadah. Neng Markona keur di jembatan Panjang, cenah jembatan merah, cenah merah. Merah teh, merah beureum merah teh. Asa juga si Markona. Ah, aing mah nembongan ah. Coba geutuan coba ngerahkeun aing mun aya nu wawuh mah rek. Kieu aing ketepan. Mun mah nya si Markona. Ye, asap. Lain. Ye, heuh. Lain. Ye, tilu ku aing ngiri geus teh ah.